Bae di dia bi Pak Ustad. Eh, teu meunang sia teh ih. Teu meunang sajajar jeung imam sia teh di ditu di tukang jeung babaturan maneh. Allah. Den ari maneh tadi diasupkeun kana bedug, kumaha sieun teu? Bismillahirrahmanirrahim. Den jawab atuh, Den. Rahim. Den, sieun teu tadi? Rabbil alamin. Ini sombong, Den. Arrahmanirrahim. Den, jawab atuh, Den. Maliki yaumiddin. Den, tadi mana diasupkeun kana bedug, Den? Iyyaka nasta'in. Den. Eh, sia mah. Jempe atuh pan keur salat sia teh. Heuh, nanya we. Tong bari ngobrol salat mah eh. Ari maneh eta saruana ngobrol. Ongkoh tong ngobrol bari manehna saruana. Ih, untung urang mah henteu atuh da manehna nanya wae ta tadi. Oh, tong ditembalan atuh bisi batal. Ih. Wal Qur'anil Hakim. Dasar si goreng patut. Tong ngobrol tuh bisi batal ih nya. Tah si Raden mimitian. Oh, maneh ge batal sarua ngobrol eh. Laqad qawlu ala aksarihim fahum. Maneh ge saruana batal. Oh, Pak Ustad ari nuju salat mah ulah ngobrol nya, nya ulah. Tuh. Eh, sia bakal ngaganggu atuh. Jadi we jadian deui. Pak Ustad ge sarua batal.